Cipta jalma islana ulina rundayanana jeung Nabi utusan Allah Muhammad putra Abdullah putra Muthalib putra Hashim putra Qusay putra Nabilah Bakila putra Namura Madan putra Abaka putra Lu'ay putra Walid putra Nafir putra Malik putra Nazar putra Kinana putra Khuzaimah putra Mudrika putra Ilyas putra Mudor putra Nizar putra Ma'ad putra Adnan wajib dugi ka Adnan haram ningakeunana Adnan dugi ka Adam sebab daya jalan sohe Allahumma sholli ala Muhammad.